أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى ya wasi'al karami kudu isin atuh ketika orang migawe nun teu dipikaridho ku Allah. Allah teu pernah satik teu neuleukeun ka urang, neuleukeun kan ka urang. Oh iya isin atuh urang lamun ketika aya parentah Allah salat aja urang teu salat ijaeun. Sedangkan orang ti Allah kuari diurus ku Allah engke bakal balik ke Allah. Nah ketika aya parentah Allah teh urang teh api lain isin amat lamun ieu ayat asup ka jantung. Keur carita ayat ieu teh tujuanana mah jang sahabat-sahabat nu area di Mekah, tetapi nu dimaksud bahkan umumna Allah ningalikeun kana naon pagawean urang nu ku urang dipigawe. Maka jeung teu boga kaisi da teu urang. Eta urang nge-HP, nge-SMS geus kolot da urang, guisan da urang. SMS-an emang Allah teu neuleukeun. Lamun nyana bener-bener asa di pangeranan ku Allah, atuh kudu boga kaisin tolong. Eta teu boga kais. Teu boga kais. Ayat ieu teh keur dibahas mah wallahu bima ta'maluna basir. Gusti Allah basirun maha ningali kada pagawean-pagawean nu ku urang dipigawe. Masyaallah urang salat Allah ningalikeun, urang ngaji Allah ningalikeun. Haju ningalina Allah mapan lain ku mata, tapi Allah ningali. Nu paling ditinggalikeun ku Gusti Allah kan qalbu urang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Urang mah kuari masinikeun teh masinikeun zahir bae. Ketika urang neuleuh duh aing ieu neuleuh awewe, duh hasana dosa disiparan ku urang bagus. Ketika urang ngadenge berbagai omongan-omongan anu goreng, musik dan lain sebagainya, duh hasana dosa isiparan ku urang bagus. Ketika ku urang nu lain cagapeunana diragap ku urang, aduh asana aing dosa ieu, bagus disiparan ku urang. Aya awewe jahe suraseuri toel kurang geus datang ka imam, ya Allah ya Rabbi hampura Gusti ieu curug lain jang noel si eta bisa bener lah, tapi ku abdi ditoelkeun Gusti hampura ditobatan urang bagus. Dosa-dosa leutik baku urang ditobatan babari jasa tah kolbu urang nu teu pernah inget ka Allah kunaon teu ditobatan. Anu ketika urang salat hayang kaalemna lain ku Allah nu nitah endahan ku makhluk eta teu pernah ditobatan goblok beureunan. Dedeuleuan mata mah kurang ditobatan bagus, masih kena daek tobat daripada jelema nu teu tobat. Dan eta malah sapira zahir qalbu urang. Ketika urang salat hayang kaalem ku tatangga, hayang kaalem ku murid, hayang kaalem ku rekan urang. Kunaon teu pernah ditobatan eta dosa nu panggede-gedena. Sedengkeun Allah innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Lah zahir mah boro-boro ku Allah urang ge kadeuleu, tapi HP eueun bisa deuleu iwati Gusti Allah. Kok teu pernah sih ditobatan urang. Jih. Ketika urang deuleu awewe, dak mun silak bae. Deuleu awewe nama babari tama notom nobatanana. Jeung leutik mah hayangna di jero hate nu bahaya. Kok hayang teu pernah ditobatan ku urang? Resep amat beuh irungna beda jeung nu di imah ieu mah. Ya Karim pipina ya Allah ngadaun seureuh mah budak. Aduh. Ieu bibirna beureum asli maka jeung hukum nu di imah mah lamun teu make sedow asana hideung bae nya nama. Geus bawa ti ajal tah hideung teh. Ima lain deui, lain deui. Aduh, aja senyum deui. Bangunna hayangeun, tak urang hayangna tak kayana. Ieu teu pernah ditobatan. Resepna kayana teu pernah ditobatan. Deuleu mata mah gampang tah mah.
naon kegampangan anak deuleu mata mah sajam 2 jam nyana indit urang indit geus teu kadeuleu deui tapi ieu hate mah pandi kieu bae di kamar ya Allah aing ngomong mah ya Allah teh budak geulis mah sabaraha poe sabaraha minggu sabaraha bulan kolbu coba pikir teu pernah ku urang diopenan ieu hate lamun nyana teu norekoh lamun nyana teu nasauk ulah ning jawara ulah ning jelema biasa ulah ning jelema anu kaya kiai nu teu norekat mah moal bisa make udang-udang yang segede ban beca jubah aya awewe kulantaran loba murid haram kiai tinggal kiai sebab naon eta mah semu tamah ye dorongan kolbu tapi lamun hatena geus ka Allah kajen teuing mun cilak bae atuh naon bedana jeung kada cih sia makhluk Allah aing makhluk Allah sia diciptakeun model kos kitu zahirna sia kos kitu batinna wallahu alam sia menang ridho Allah atawa henteu urang pan boga pikiran kos kitu kadal liwat sapira kadal atuh saha nu resep saha nu benduk ka kadal eueuh nu resep nu benduk ka kadal mah ketika aya awewe resep henteu benduh henteu tah kakarak kolbu eta anu menang ridho Allah nya kakarak kitu eta nu hese eta ngurusan ieu kunaon teu pernah diurusan si kurang kolbu innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum ya Allah ya Rabbi hate kurang diantepkeun bae ketika diundang ngariung ka mana ka anu aya saha aya kiai anu moal aing mah sanila aya kiai anu kunaon teh diberesan boga panyakit kos gitu Quran aya di nyana hadis aya di nyana tapi aya hahalak aya naonan sia teh ayeuna leuh awewe bisa berpaling ai eta teh pernah diberesan naonan kabawa ka kuburan rugi sia kiai tinggal kiai digencet sia ku kuburan Masya Allah wallahu bima ta'maluna basir ya Allah ya Rabb dideleukeun ku Gusti Allah ka mana sia leumpang nyaho sia sabaraha poe deui sabaraha minggu deui tuh deui ku aing geus dipastikeun sia masih kena can beres kena baik ceuli mah ku urang ya Allah astagfirullahaladzim astagfirullah masalah bagus tapi kolbu ya Allah ya Rabb aya ria aya hasud aya sumah hubul dunia hubul jah dan lain sebagainya Masya Allah kari tuh nu mantap kangjeng Nabi wa ainuhu wa qalbuhu lam yanam kolbuna teu pernah sare matana mah bisa sare tuh wal ainu qad naisat wa qalbuhu lam yanam ai mata ieu mah sare hate mah teu pernah sare kunaon teu pernah sare zikir ka Gusti Allah terus bae ingat ka Gusti Allah terus bae ini abitu rabbi yutaimuni wa yuskini Masya Allah kuring ngendong di pangeran kaula ya Allah ku Gusti dibere dahar dibere nginum urang mah pan bingung Gusti Allah berarti dibere dahar naon dahareuna nya inumanana susu apa naon eta tah urang makan mikiran kos kitu eta oh lain kitu Kangjeng Nabi mah kulantaran teu pernah putus igetan ka Gusti Allah sehingga sare ge inget bae ka Gusti Allah abitu rabbi terus bae asa gendong di Allah perasaan teh asa jeung Allah bae teu pernah aya jarak antara kaula jeung Allah sehingga diberi kekuatan kaula sakumaha kuatna anu dalalahar padahal kula teu dahar tapi diberi kekuatan kos jelema anu diberi dahar yutaimun wa yuskini teu nginum padahal mah kaula diberi kekuatan kos jelema anu nginum boro-boro sapoe sapeting 2 poe 2 peting 3 poe 3 peting saminggu kula bakal kuat
kumaha ku indahna jeung Gusti Allah tuh henteu pernah urang tak isin cak Kanjeng Nabi lamun poho ka Gusti Allah urang mah keur salat ge teh inget ka Allah keur salat usolli Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran sendal tadi di mana meuli 1,5 juta karaya tahu bandrol mangkane kredit dan angin ya Allah iya kana budu iya kana sain tas tadi di mana tas ya tas ghairil maghdubi alaihim urang mah cepat ya keinget ka Allah salat teh inget ka Allah komo lain salat iya tah urang teh ngaji teh urusan rurukunan mah gampang rukun wudu rukun salat lah betakeun sok kitu maksudna kos ka itu gampang hayang ngageserkeun perasaan nu tadina teu wauh ka Allah jadi wauh nu tadina teu inget ka Allah jadi inget nu tadina teu nyangkrung Gusti Allah di hate supaya nyangkrung bae sebab tadina ti Allah kuari diurus ku Allah engke bakal ka Allah kunaon Allah dipohokeun mentak cak Sultan Syekh Abdul Qadir wauhkeun kuari keur hirup ka Allah abeh engke ketika di akhirat Allah wauheun ka maneh sebab naon man zakaroni cak Allah saha jelema nu eling ka kaula di dulu bajelema kuring wauh di nusa anterona wauhna sorangan inget ka kaula inget sorangan cak Gusti Allah geus lamun urang boga perasaan urang sorangan Allah nu kadua urang duaan Allah nu katilu urang opatan Allah nu kalima berarti teu putus jeung Allah engke di akhirat da ge Allah geus wauheun jasa ka urang cak Tuhan Syekh Abdul Qadir wauhkeun kuari keur di dunia abeh di akhirat Allah babarieun ka malaikat teh malaikat tuh nu di alam dunia na geus wauh kaik hijikeun jeung nu warauh deui coba eta ai urang teu wauh ieu teh cenah ieu cak malaikat ieu kiai-kiai teh kiai mana teh oh ieu mah kiai nu sok pohoan kaing hijikeun jeung nu paroho deui nya kumaha teh mana mun dikitukeun ku urang masyaallah kan tah ieu mah saeutik baheulanan wallahu bima ta'maluna basir Allah teh maha ningali karena pagawean nuku urang dipigawe sing isin atuh ketika urang ngalaksanakeun di luar aturan Allah tah lamun urang ge boga kaisin mulai urang hudang ieu teh penting heset DKS lagi beuh Gusti isin amat ya abdi mewah teuing ngasana ieu abdi lah sapira abdi tapi ieu bu Masya Allah iya naon karangarana kasurna ge hilon ya Karim iya anggelna inoak sabenerna mah melejit bae Gusti ieu inoak teh teuas tapi lesang tapi kan ya teu pantes bernama awak abdi Gusti haju naon gara dibagus-bagus kieu ya Allah ya Rabb hampura Gusti tuh kuduna makan gitu urang isuk pageto mah awak abdi teh beureun teh diamparan-amparan acan di jero kubur teh disamakan-samakan acan nah ieu mah aya ieu Gusti tapi ieu mah jangan jaga kesehatan bae hudangkeun abdi Gusti ke jam 1 jam 2 rek tahajud nurutan Rasul nurutan para wali geus bismillah beres hudang teh urang jam 2 duh isin amat ya ku Gusti Allah dihudangkeun meureun ti tahajud gegeran kacai urang asal geus boga isin we mantep tapi lamun can dibere isin ka Gusti Allah hudang jam 2 ka jam 4 sabaraha jam deui berarti 2 jam atuh hok ieu waktu ye ke Gusti jam 4 jam 4 bablas teu isin ka Allah aing kurang kumaha cak Allah mere sehat ka sia aing kurang kumaha dahar we dahar sia dahar bae we sia hayang nginum malah keur ngaji ge kopi dibawa bae kan ku sia hayu sia segala cai segala naon bung sia mah ngarasa lapar teh bung Masya Allah sia mah Gusti Allah ge masih Masya Allah keneh bae Masya Allah paling bung teuing lapar nekat teh ngaji di jam sabaraha di jam 8 datang ke jam berapa jam 10 nah guys aing mah dirinya dek lapar dek naon moal henteu nekat gitu persiapan kopi dibawa teh manis dibawa rokok dibawa asbak segede ember ada kira bener
nekat masyaallah karim tombo hati iku ana 5 warnane maca Quran kanggo ruwing maknane kaping done wong alim kumpulane kaping 3 zikir wengi lakonane kaping 4 salat wengi kaping 5 wetenge kudu kaluwe iki tombo hati watu iki mau wetenge gendut bae watu sirama atine ora ditomboni waduh atuh ora ditomboni mah iku mah atuh batu bata ge nah wetenge kudu kaluwen atuh kadanan lapar cara wali mah atuh keur ngaji lapar ieu mah teu besi ke gaji urang lapar buras 5 di hari bahasa ge besi lapar keur ngaji atuh siapa kok bote ngaji meureunanan sakumaha ora koros kieu ya Allah tah hese urang entah yang nekat gitu mah hese nah tinggal kiai carana kumaha atuh supaya ieu Allah teh nyangkrung di jero hate saeutik geserkeun ieu urang boga mata ternyata horeng titipan ti Gusti hiji bae heula mata bae hiji bae heula geus ulah pindah-pindah ka ceuli ka irung ka sungut ka ulah hiji bae mata tekad ieu mata teh horenganan lain nu urang horenganan nu Gusti Allah ngan dititipkeun ka urang jang neuleuan Al-Qur'an jeung hadis jeung kalam-kalam ulama jeung jang neuleuh ka para ulama ieu teh nyaho na bahwa ieu lain urang ketika ku Allah dipareuman mah sinarna urang teu daya teu upaya janu Allah abong nu Allah dicokot ku Allah engke kadang-kadang ditambah sinarna atuh kumaha Gusti Allah bae teu daya teu upaya urang geus kulantaran lain nu urang ieu teh nu Allah sanggakeun sadaya ka Gusti Allah ketika urang neuleuh encan norekat ieu mah karak syariat doang lamun lain ku Allah urang mal bisa neuleuh sakitu geus hebat dedeleuan urang teh lamun lain ku Allah mah moal bisa neuleuh ieu kedang Allah bisa neuleuh tuh kan ketika urang boga pikiran kos kitu tak beuh ieu deuleuh teh nang Allah kara lain nang urang kiceup nang Allah hiji bae mata salila hirup urang begitu neuleuh masyaallah keindahan itu indah nang Allah urang bisa neuleuh nang Allah itu gelis amat si awewe kagelisan nang Allah ieu nang Allah sarua bae ya Allah ya Rabbi maha kawasa Allah nyieun awewe ku gelis-gelis teh Gusti kakawasaan Gusti itu ngarendeng nu itu jangkung nu itu pendek nu itu mah putih nu itu mah hideung ya Allah ya Rabbi maha kawasa Gusti aing maha kawasa sia resep atuh resep Gusti mana nu sia resep atuh nu itu nu jangkung wani sia sieun ka nu kolot geus deui ta Allah nu aya jejebris nu kolot barang urang kan boga duit haji urang resep ka nu itu nu kadeuleu lain Allah nu kolot bayangan teh ayo sia ayo geus duit adalah angkat kaki sia make kolor sia balik kadadengekeun bae tah sora apa majikan teh asal manggih bae awe ayo Allah Allah nu aya sora pamajikan urang teh kos kitu lemah jasa lamun urang gagah mah ketika urang neuleuh ayo sia ayo goblok sia cak nu neuleuh edan tah naon teh si kiai aduh wallahu bima ta'maluna basir keur carita syariatna deui lamun ku Allah teh didelekeun mah atuh mal bisa neuleuh syariat lain urang syariatna lamun ku Allah teh bisa didelekeun mah moal bisa neuleuh eta syariat berarti urang makomna di dinya handap tah di dinya naik ka tarekat lain deui tah memahami mata lain deui naik ka hakikat lain deui nu bantak urang ngaji teh padu bisa maca kitab nerangkeun kos kitu mah masih keneh calon neraka sebenarnya sebab naon
encan ngarapihan urang can nyebrang ti syariat katoriko kakarak nyaritakeun mantek samsiah ukudu juman kos kitu mah ngaji sampah encan asli mah tadi kan kakarak ge syariat batak kuari naik ka torekat kudu kumaha tah pandangan ahli torekat geus lain deui pandangan ahli hakikat geus lain deui aya cara-cara nu mentak aman jelema lamun geus jadi norekatna moal kabita ku dunya moal kabita ku awewe moal kabita kecuali awewena anu ikhlas lillahi taala. Oh berarti ada kiai aya harapan kula ngomong kitu sia kai. Nah ieu kakarak syariat ke urang bahas di makomna makom toriko bakal aya supaya tersentuh hati urang ieu mah sakibel syariatna beu mun Allah teu mere bisa neuleuh moal bisa neuleuh urang geus eta ge mulai geus teu pati ngaku aslina ulah diaku bahwa deuleuh urang aslina naik ke katorekat naik ke hakikat. Masya Allah atuh tadi da ge urang cai mani tadi da kan urang cai mani cai mani mah atuh lamun dikeluarkeun ti peuting haju dikagelaskeun isuk-isuk haju ku urang pake sarapan ja embung sanu daek nyuruput cai mani gila nu aya tapi kan dibentukeun ku Gusti Allah nu gagah jadi Mike Tyson jadi Muhammad Ali jadi Norton jadi pemain bola jadi kempes Ronaldo jeung sajabana pohara tuh jadi politikus Jimmy Carter jadi George Bush jadi Pak Harto jadi Idi Amin apa pohara aja saya teh jelema Masya Allah di samping nu bararagus para nabi para rasul keun tabah jelema-jelema anu geus dilalur urang kuari anu di pasar gaweana eta cai mani anu di kantor eta cai mani eta kos kitu nu kuari jadi bupati emang bupati lain cai mani cepedut anu kuari jadi dandim cai mani eta teh kos kitu teh nu kuari jadi raja Jokowi cai mani ambelan ku sia Ahok atuh cai mani sia cai mani bedegul teuing si cai mani maha kawasa Allah tina cai mani jadi urang jadi lalaki jadi awewe Masya Allah aya nu geulis aya nu jore aya nu kasep aya nu jore cai mani kan kabeh ge engke bakal dikebalikeun ku Gusti Allah sia nangjin aing teh cai mani ku aing dijadikeun manusia inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira innal abrara yushubuna terus dan selanjutnya tina nutfatin amsyaj cai mani lalaki jeung sperma opum awewe dihijikeun selama 9 bulan nyana di jero rahim borosot keluar jadi si Juned kan hari urang cai mani urang Masya Allah dak kudu inget aing cai mani jadi kieu nang Allah engke bakal ka Allah urang tuturkeun aturan Allah atuh ulah sok sambarangan bakal balik ka Allah aslina urang mah lain mudi kadeuleu ieu lain aslina manusia mah roh anu diciptakeun ku Allah leuwih awal di alam roh awak urang mah ieu mah taneuh menang nyieut tina turab minha khalaqnakum ti taneuh aing nyeun sia wa fiha nu'idukum aing bakal ngabalikeun deui ka taneuh ti taneuh ka taneuh urang kasep tinggal kasep kubur jore tinggal jore kubur gelis tinggal gelis kubur nu jore mah geus hirup kene ge kubur bae presiden kubur bae bae KPRT mah geus hirup-hirup kubur abak kubur bae kabeh tina taneuh balik kana taneuh ai anu roh ai aslina manusia
roh asli nama orang awak batina tanah dibalikan ke tanah kubur macam-macam kuburana aya anu dina beteng buaya beteng maung beteng gajah macam-macam aya anu di Padang bak dibalikan ribuan manusia kuari tepugo kena tsunami wallahu alam di mana ragag di kapal dah jadi abu kabeh teu eta mah sapira awak min turabin ila turabin aslina manusia roh berhadapan langsung jeung Allah roh ketika orang maut cirina ketika orang paeh keluar roh awak geus teu disebut jelema deui mayit ngaranna jenazah ngaranna bangke ngaranna dek dikamanakeun mayitna dek dikamanakeun jenazahna dek dikubur di mana bangkena bangke urang aslina roh urang manusia mah roh anehna jelema kunaon ngurusan awak bae nu bakal dikubur roh tepatnya diurusan bloon-bloona jelema ketika jadi pejabat jana ngurusan awak bae di kantor kaimah ngurusanna duit sakadar jang beuteung dahar hinum poka salat roh aslina jelema ketika jana paeh dikubur bupati tinggal bupati gubernur tinggal gubernur jenderal tinggal jenderal presiden raja tinggal raja roh nu berhadapan jeung Gusti Allah kunaon sia teu pernah urusan roh nu bakal babalik ka Allah tah kagoblogan jelema teh di dieu ngaji teu daek roh gering roh teh gering awak mah kadaharanana sang daging minum jang awak kurang sehat ya be komplek ayo sia aya koreng-koreng panasilin babari teh kos kitu mah tuh ayo urusan bae awak ayo urusan Gusti awak unggal peti hudang KHS ka hudang deui urusan awak malulu anu engkena bakal dikubur nyawa zarah nyawa eueuh ke urang geus paeh mah roh urang kunaon teu diurusan teu dikenalkeun ka Gusti Allah diajakan ngaji harare sejasa cak Allah ieu haram ditabrak bae cak Allah ieu ulah ditabrak bae cak Allah ieu mah ulah atuh ditabrak bae cak Allah ieu pagawe henteu ieu atuh kerjakeun henteu roh ngejerit di jero awak urang teu diurusan cie emang kumaha gitu nu mantak ieu urang ngaji teh ieu kuari keur mere dahar roh kena yakin ka Allah hujan-hujan ge daratan urang teh keur ngurusan roh kedangeun lintuh roh urang aya nu di luar mah nya roh diurusan nya awak diurusan zahiran wa batinan nya nama eta cak nu di luar aing deui bae sial aturan makan urusan roh urusan awak wayahna puasa heula kuari mah keur roh we urusanana awak tinggalkeun ieu mah teu Pak teu ieu mah nya ngariung bae opatan ngeunaheun jeung urang ngaji di dieu nya barang di dieu bacang geus beak 50 di dieu ambo budak malah mun aya keneh mah tukang bacang aya keneh CF di bak asana balik moal bisa hudang nya babar ieu ge paeh 70 satu hari satu malam yaumun walailatun dipertayakeun kunaon make jeung disiksa Gusti qala Ibnu Abbas cek Ibnu Abbas nu mantak disiksa li annahum lam yuzailu qaumahum hina abadul ijla bongannyana teu pernah misah ti kaum anu nyerembah kana anak sapi bongannyana teu pernah mentolelir ka jelema anu inkar bongannyana teu pernah dakwah cici we nyalametkeun diri saat batur munkar saat batur inkar saat batur maksiat saat batur nyembah ka pedet nya nama nyalametkeun diri bae geus ka Gusti Allah eta teh bagus tapi disiksa bae tetep ku Allah ieu lah hesena jadi kiai di dieu
ngomong salah teu ngomong salah. Di akhirat teh akan di akhirat ge karumpul kabeh di mahsyar. Ain geus bararagus bageus ngeunaheun jasa timbang saha ngaran Abdi Junaid. Tigali salat puasa nang di saha aya salat puasa nang di kiai. Bagus. Mana kiaina? Kiai Abdi bagus. Gas surga. Ngeunah. Ahmad sia gade timbang. Sia bagus ya salat yang puasa nang di saha sia? Nang ti guru Abdi. Sia hirup ka zamanan Kangjeng Nabi Muhammad henteu. Sahabat henteu. Abdi mah zaman kiai anu. Berapa kiaina? Aya. Sia bisa salat bisa puasa berarti berkat kiai. Bagus ya salat sia. Surga. Surga kan ngeunaheun. Mantap. Hayo kabeh. Yo ditararanya salat teh bagus, zakat teh bagus, segala rupa bagus. Ditanya nang saja kiai pengajian di mana sia? Di anu. Bagus. Surga. Ngeunaheun. Tak jawara. Timbang jawara salat minus 0, derajat puasa minus 18 parah sedekah minus 20 min kabeh peribadatan puasa zakat salat minus Masya Allah. Main simpong, wow, 100%. Boleh. Remi, mantap. Rolet, mantap. Kasino, mantap. Domino, ayah kabeh, Masya Allah. Mabuk, ayah. Maling di pabrik loba. Ngadu kotok aya. Jawara saya ngaran Prengki Abdi. Nang saya ngaranan Prengki. Lah nyaonang sa loba KTP Abdi mah Prengki Predi batu sabaraha genep. Cik malaikat anu nimbang amal, saudara-saudara sekalian seluruh manusia yang hadir di mahsyar ini, bahwa yang namanya Prengki ini telah dihisab, ternyata kebaikan-kebaikannya minus dan maksiatnya positif. Dengan demikian nama Prengki akan digujubarkan ke neraka. Apa itu gujubar, Pak? Ya lagi saya keluar, Jawara teh keluar Jawara. Barang keluar, malaikat. Enon sia. Abdi mung sosorangan kana neraka panas. Deuna ge cek saha neraka teu panas. Sia hayang jeung saha ka neraka? Jeung kiai. Jeung kiai. Kiai panggil ka dieu, kiai panggil. Abdi mah geus jelas ka neraka, tapi abdi hayang bareng jeung kiai. Cek malaikat atuh lain bareng jeung kiai, kuduna jeung para jawara deui. Sia babarengan jeung tukang jimplong, tukang remi, tukang eta kuduna jeung eta. Eta mah jelas teh mah geus teu kudu diteangan engke kapanggih neraka. Pinter kan jawara mah ngomongna pinter. Nu kos kitu mah engke ge araya, engke ge sasalaman ke di neraka kabeh araya. Ieu mah kumaha kiai? Endek naon sia jeung kiai mah jeung moal ka neraka. Henteu, panggil heula kiai, panggil ka dieu. Sia zaman kiai saha? Abdi zaman Ki Fudoli. Ki Fudoli geus geter-geter. Wah, aing ka neraka oge cek teh. Apa waktu Jawara. Sial-sial teuing nasib aing cek teh.
ciut Ki Pudoli di dinya cak Ki Pudoli ulah kula bae atuh jangan bareng jeung kula Ki Nurjaya aya Ki Wahab aya cak ada loba kiai kula bae henteu cak nyana kula nu deukeut ka imahna Imah Ki Pudoli aju datang iya Ki Pudoli bener naon sejawara nah barang jeung kula Ki Pudoli ka neraka engke heula masalahna naon heula sak malaikat naon heula tuh ieu mah tulisan Ki Pudoli nama aya tah salat bagus puasa bagus zakat bagus haji bagus umroh bagus sanajan nya ngariung sok yang berkat tapi dah geus dihampura tah mah geus sama dihampura ieu mah bara ragus sakeuna teh tuh ayo ieu bara ragus ieu rek naon deui aya keneh aya ke malaikat sing jeli atuh jawara mah sial we di akhirat ge tolol jawara mah sekos di dunia we ngotot bae jawara mah ngotot aya naon ieu jawara kieu malaikat kula memang sadar tukang kitu bobok tukang tarok kula kan tukang ngadu kotok di tukangan imahnya na. Tapi kunaon nya teu pernah ngalarang kula diantepkeun ku nyana nafsi nyana ceramah ka batur nyana ngaji nyana magahan santri ngariung kula ngadu kotok di tungtungan imah lah kahalangan sababara imah tapi kula diantepkeun da teu pernah dilarang nah ku gara-gara nyana teu pernah ngalarang kula terus ngadu kotokna dengan tidak pernah melarang hijikeun jeung kula ka neraka waduh cak Ki Pudoli sial-sial teuing nasib aing cak nasib aing jadi kieu tanya deui mail sia Pudoli Ki Pudoli emang bener teu pernah ngalarang henteu emang kunaon sieun kula kanyana sebab liana mah jawara bae kiai mah pokona mah tugasna ngalarang urusan kabelah dituna dek nurut dek teu nurutkeun lain urusan kiai aing main gapleh diantep aing main remi diantep aing mamawa imah ka imah hareupeun nyana lewat ku nyana diantep aing adu kotok diantep aing nuntut ka pangeran dengan nyana nyantepna ka aing tetep kudu bareng jeung Ki Pudoli ka neraka jahanam aduh cek Ki Pudoli aya bae akhirnya bebe jaka Gusti Allah Gusti kumaha ya hijikeun tetep hijikeun ieu nu beratna teh nu berat teh kiai teu ngalarang munkarat dihijikeun ulah naon garang-garana ngeunah-ngeunah sebab naon dititahna ge amr ma'ruf nahi munkar nu tadi mah nu dititah ma'ruf narurut sorga kabeh nu narurut ngararaji di majelis narurut di podium ngaji narurut sorga tapi jawara anu henteu pernah dilarang lantaran sieun ke lantaran naon ke tetep bae nyana engke ngadakwa ieu nu beratna keung menang tibana ieu tah falamma akharathumul azfatu nu mentak ieu nu 70 sakitu bararagus tadi disiksa ku Gusti Allah dengan goncangan-goncangan gempa bumi nu dahsyat datang kapaekan ieu teh merupakan siksa cek Ibnu Abbas lianahum lam yuzailu qaumahum lantaran manehanana henteu pernah misahkeun ka kaumna hatta abadul ijla sehingga kaum-kaum ngibadahan ka anak sapi nyana henteu pernah mentolelir nyana henteu pernah dakwah janu dakwah nama Kangjeng Nabi Harun nu mantap Kangjeng Nabi Harun teu kuateun ge dakwah anu ngabantuan nu iman ka Kangjeng Nabi Musa aya ngan cara ricing bae ku cicinda disiksa ku Gusti Allah berat nu mantap ulah mengocoprak bae ge sabodok
nyaritakeun pamarentah korupsi, nyaritakeun pemerintah korupsi kajen teuing nyana benduk aing moal kebal hirup di dunia nyanana ge bakal jadi sampah masyarakat. Jeung teu aing mah dibenduk ku nyana. Aing mah nyaritakeun kredit haram deuk di dieu nya deuk henteu pokona mah asal nyaritakeun hukum ti Allah kredit ala kos kitu teh dua akad haram. Deuk ditentang ku kiai desa bodoh, deuk ditentang ku nu kredit los. Lantaran engke di akhirat aing engke kunyana bakal didakwa. Hai. Ji. Kita mangke kamar lemon lu kredit diasupan ka neraka. Bus asup ka neraka. Begitu diasupkeun ka neraka nyana ajol-ajolan. Saya Abdi Haji Pendi. Coba. Kunaon Mang Haji bisa ka neraka ngeredit mobil tangis. Cek malaikat teh tetep abdi mambung sorangan panas. Hayang jeung satu, hayang jeung kiai. Kiai satu, kiai di zaman abdi. Satu kiai na Ki Fudoli. Kunaon tuh ya jadi pakai hayang kiai atuh ngahiji bae jeung nu para kredit deui. Oh, pamatu geus teu kudu dicaritakeun ka parangih geus di neraka. Ieu mah abdi mah hayang jeung kiai bae. Emang kulon sebab abdi ngredit teu pernah ditegor-tegor ku nyana, malah nyana nginjeman mobil bae ka abdi. Oh, sakieu na Ki Fudoli. Bener, kunaon atuh Ki Fudoli eta teu pernah nyarekanan atau teu pernah nganasehatan. Butuh abdi. Sekali-sekali nginjem ke mobil nyana. Oh, cek Gusti Allah hijikeun habek. Ngagujubar kabehan. Tuh kan, ai kitu mah geus nyaritakeun. Haram. Begitu aya nu nungtut, Ki Uci cenah eta kudu dihijikeun cak nu ngredit teh. Emang belum? Sebab kula ngredit teu pernah kitu ditoel-toel ku nyana. Wong ke jamaah heuh. Tidak boleh sademo ke di ditu. Demo aing enggak denge nyana nyaritakeun haram kredit. Haji sia kredit aing mah ngredit terus. Jadi nyana anu ka neraka aing mah aman. Ye, Ki Fudoli doang nu ka neraka. Dipimpin ku Haji Pendi ya. Nah, iyalah urang ketika aya munkarat nu mantap kula mandek bawel bae kajian teuing dipake ka bendu ge kajian. Ketika aya kiai dibere duit ku pemerintah nyen proposal eta teh duit haram kajian kula mah di benduan ge. Sebab eta teh lain jang kudu pondok pesantren eta mah duit ti APBD jang masyarakat. Eta mah duit rakyat getih eta teh lain kudu dibangunkeun ka pondok pesantren, lain kudu jang masjid. Nah dirinya lah kula mah sok ngomong bae kiai-kiai anu ngajukeun proposal eta teh lain kiai nu kos kitu mah penjahat berlabel kiai. Cenah bendu jeung teuing kula mah di bendu ge geus siap jasa. Ajo engke di akhirat nyana dipanggil kula geus ngomong. Kitu bae geus. Di mana sih cenah letak haramna? Mun hayang nyaho mah lamun yayasan ngajukeun proposal teh 100 juta anu turun mah 50 juta bocor 50 juta malah aya nu ngeri aya hiji proposal ngajukeun 500 juta di pondok pesantren kemudian DPR anu nandatangani DPR anu ngabantuna begitu turun 500 juta dibikeun ka pondok pesantren yayasan nambah 150 juta berarti tekor sabaraha 350 juta. Emang aing teh nyaho jasa lillahi ta'ala. Allahu akbar. Per detik ieu nyaho jasa jelema nyaho yayasan nyaho DPR anu memperjuangkeun age insyaallah nyaho jasa insyaallah nyaho jasa haram eta DPR nanu jelas geus haram jasa korupsi nyana ngajukeun haram tuh siapa bangun sia nu palinter teh ya
jauh jasa eta kakarak hiji encan dicaritakeun nu samiliar encan jauh ieu hanya di Kabupaten Tangerang nyaho insyaallah kulanya DPR ge nyaho yayasan ge nyaho cenah kiai kok bisa nyaho kitu emang gaib tanah panyanana bebeja ka sabaraha yayasan nu bebeja lantaran kan nyerian ngajukeun sakean turun sakean ngajukeun sakean turun sakean kumaha cenah ieu kula jih eta kumaha cak DPR teh goblok jasa si bebeja dibayar ka Kiai Uci teh tolong teh teh jadi bae nyanyahoun sia tah aing nu tolol bego ji urang adu tolol jeung sia ayo kula mah bawel kajir abenaon di akhirat aing aman mana yang gak sakala rupa geus carita-caritakeun korupsi geus caritakeun urusan yayasan geus caritakeun proposal geus kredit geus beres begitu di sidang ku malaikat Haji Uci siap mana pernah nyaritakeun tentang kredit sangat siap coba salah satu saksi Haji Makmun. Emang Haji Mamun aya lamun teu undangan. Aya jada. Jauh dua teh kukula dicaritakeun we jarang ngaji di zaman abah nya nama. Tiba heula nya nama ngaji zaman Haji Meme, Naib Meme teu nya eta kolot-kolot kula gesok neuleukeun ke zaman gagah. Disuud teh zaman eta. Eta area keneh tinggal hiji dua deui, moal kebal deui teh ge. Iya, itu kalau jauh, haji teh nyaraos, etikan pan meula ngajina, pakai sepeda, pakai motor gelas, etik nyaho, jadi si A, si B, si C, si haji ahadu nyaho, masuk ngaji terus, kabeladi terus, si picung kadi nyaho, atau kisoleh baheula masuk ngaji, kabeladi nama, tuh barang masuk golkar aja teu ngaji, jadi nyaraos terus, di gemborna, ki muhtar, atau nyaraos aja. Terus detik teh nyaho saha-saha nu nyaho atuh mantak Haji Makmun kula sok diomong bae beusi Haji Makmun kula eta mah nyana mah titipan abah ngaji tiba heula nyana mah datang ka kuari muriang bae saksi jabat tuh 1 2 pernah kamu nyinggung korupsi terhadap pemerintah sangat Pak bahkan dari mulai papan atas sampai papan buruk Pak saya jelasin satu persatu kalau dijelasin mulai dari Abu Rizal Bakri dan lain sebagainya saya tahu perkorupsian di kabupaten pun saya sangat tahu sebab pemasukannya saya tahu ada 4, sekian triliun yang digunakan sekian saya tahu untuk PNS sekian persen untuk pembangunan sekian persen yang ditilap sekian saya sangat tahu dan saya sering singgung adapun dia benci sama saya leg-leg ku sia benci aing mah salamat tuh cak malaikat bagus C bagus geus aing mah diamankeun ku Kangjeng Nabi Muhammad mantap tinggal aing ngadadaban dadah bupati gubernur camat tinggal nyana bae tulungan atuh aing pan aing osok korban korban duit siapa duit pemerintah nonsen namun duit siahayu tah mantap lamun ka masjid duit pribadi terima lamun duit pemerintah ulah korban duit pemerintah oh masalah ngan teu jadi ganjaran atulinnya anak nu korban tah mah atulinnya anak nu korban tah mah ngan sakadar referensi doang emang korbannya lain atuh jangan duitnya mah saeutik malah mah keluarkan korban 20 tapi nu keluarkan 15 lagi kemana yang 5 lagi mati di mana mati di mana di perjalanan masuk kemana kandang bupati ini kumaha coba Iya kan bahaya je emang aing teh nyaho direk nyaritakeun berbagai luka berbagai tatu lantaran biasana jelema anu terbunuh nu dibunuh teh ieu ku benda-benda anu tajem ku pakarang anu seukeut galib-galibna nemantek dijieun ngaran dina ieu bab
padahal mah sabab-sabab mayan mah lain ku pakarang seukeut bae lain ku pakarang anu osok ngabohewelkeun bae lantaran kadang-kadang sabab ngabunuh teh ku sihir sarua bae komo ayeuna mah merajalela sihir teh kamari ieu mah rada eueuh sihir teh susulumputan tapi kuari mah ambalaya ilmu sihir dibuka lain ilmu sihir baik kuari mah ditembrak-tembrakeun ilmu politik ditembrakeun ilmu ekonomi ditembrakeun ilmu sihir ditembrakeun boro-boro eta ilmu torekat benu kudu disumput-sumput kuari mah diberitakeun di televisi di berbagai media jadi kuari eueuh nu disumput-sumput eueuh anu dirahasiakeun ngan kabeh ge eueuh nu asli mah atuh aya lebahna iraha nurunkeun tarekat kasaha lain di suratan ilmu tarekat mah lantaran ilmu tarekat mah ilmu kawalian boro-boro deuk jarara di wali tita eureun ngridit ge teu bisa orang guru tarekat na ngridit jadi engke mah aya wali tukang ngridit aya wali eta terus sekarang itu jadi kadengnya teh garila asana aya wali pedagang limbah aya wali menteri emang teu bisa menteri jadi wali modar moal cek aing moal bae menteri nu arayeuna boro-boro jadi wali pae ge azana dikerebekkeun heula boro-boro menteri lurah ge ngrebek heula cak lurah jeung boro-boro lurah meureun kiai ge sarua kabeh sebab sa kiaina ge neuleuna sekupi pamere ti atut nu marejeuna ulah sok nyebut tarekat isina ya nu tarekat zikir bae aju kasurupan saya Abdul Qadir mana tukang lauk tarekat kasurupan aya nu geus rapi tatarina masantren ditokohkeun malah ku masyarakat kuari jadi mikung totorekatan mimilu jeung sok kasurupan eta mah kiai ustad kiai haji goblok bin tolol teu nyaho jalan ka sorga poekeun hatena ieu cenah ieu mah sok diberean duit nah eta sekupi dewe eta mah potonganan sing harade di akhir zaman mah sing hade ilmu zikir teh hararese dik dibikeunna ka saha kudu diistikharohan aya tanda-tanda heula ngan aya dek zikir mah zikir bae ulah nyebutkeun tarekat besi disoekeun sungutna ngaberewek izin ngadengena tukang ahli tarekat ngridit ahli tarekat ngasup-ngasupkeun jelema ka pabrik ahli tarekat pedagang limbah ahli tarekat bupati ahli tarekat pejabat jara rauh jasa ulah mantek di baheula diharamkeun ge ku kiai hati-hati jasa daya sing hade di Kabupaten Tangerang loba jasa anu nurun-nurunkeun tarekat boh urang Jawa urang seberang kadang-kadang tatarina ngabeca eueuh ku hari jadi guru tarekat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un telah pulang ke rahmatullah asik ade
ngaji nu biasa bae ulah sok kikituan rukun wudu rukun salat teh urang nu rapi eta lah jalan ka sorga tanas urang ke geus lempeng ka sorga pungkal pengkol ulahnya ieu mah ki musannif di dieu rek nyaritakeun jiroh mengarah kana luka-luka karena ngabuntang banting manusia karena pembunuhan. Lamun di kitab lain manu dijadikan bab nate jinayat di dieu mah jiroh eta keneh aya nu babul jinayat aya nu kitabul jiroh sarua keneh aya nu kitabul qatli kumaha daekna bae nu ngaran nyieuna eta keneh nya kaya terek nyaritakeun pembunuhan bukan yang Nabi dijelaskan la taqumus saah moal terjadi kiamat hingga engke bakal loba pembunuhan di akhir zaman. Lamun geus kasratul haraj loba pembunuhan tereh darareukeut kana kiamat. Moal terjadi pembunuhan lamun teu aya bibit-bibit pembunuhan. Bibit pembunuhan eta adalah kahayang. Zaid partaina Golkar Ki Umar partaina Petilu Ki Dada partaina nu anyar teh naon gara-garana Nasdem nu hiji deui Anura nu hiji deui sia ngitungan eta bae maca tasbih tilok partai mah arapal jasa masyaallah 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 jameureun harepanna dibere duit tapi pan urang ge bangsa Indonesia dek ngarayakeun partai dek ngarayakeun demokrasi hayang berubah sugan we beuki ka hareup beuki loba korupsi kuari can sakumaha sugan we barang geus di pilkada pilgub mah tambah deui korupsi teh sugan we barang geus pencalonan presiden mah beuki loba nu korupsi. Urang doakeun mudah-mudahan ararese jol ieu datang ke pejabat nage ku ari gideung geus hese cenah kiai mah di Indonesia mah hese diomean berarti geus parah jas jeung teuing atuh sia mah sia bae di ditu di tempat nu parah aing mah henteu biasa bae ulah sok bawa ilu parah nya namanya baik kajen teh jaya bagianana Allah nyieun dua tempat di hiji neraka nomor kahiji sakitu bae eta geus garari deuk bagus asa cenah kiai parah asa ngaju betah di dinya kumaha deui atuh ceukna nyaho parah nyaho salah tapi terus bae kumaha deui bahasana geus satungah hiji ka ditu moal kebeli paling 1000 tahun dibelem dipanggang aya darah raek mah masyaallah ieu zaman begikat ieu kieu urang ngaji supaya nyaho nu bener geus nyaho bener supaya bisa ngalaksanakeunna harapan urang dibere taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga orang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemah lantaran bibit-bibitna pembunuhan loba ya partai ya organisasi organisasi terepeh baheula manu dipasinikeun dengan zakadar usoli nu dipasinikeun dengan sakadar tahlil nu dipasinikeun dengan sakadar kunut nu dipasinikeun teh sakadar marhaba maulidan kuari mah geus teu beres
ru'yat dipasinikan hilal dipasinikan terapi di Indonesia teh mun urang nutur terapi sadaek terus moal eureun-eureun timbul tina kahayang ieu hayang di luhur ieu hayang kapake ieu hayang boga porsi ieu hayang boga kedudukan sehingga naon bae dijieun masalah lain beki saeutik masalah teh beki ngemu beki gede Masya Allah dek datang ka ira terus dihandapna urusan ieu urusan itu mandeg cek ulama dimohon ka para ustad para kiai sakedeung deui urang bakal aya pilkada Kabupaten Tangerang geus bae urang ulah loba omong sabodo bae geus bae kena nyararana bae urang memilu bae ngaminan kena nyararana bae kiai jeung ustad ulah milu-milu sebab ieu bahayana ka agama rusak lah sakadar sekupi sulah dipikir kahayang komonya teu dibere nya haju ancul-anculan rugi jasa dibere rugi teu dibere rugi geus bae teh mah kena nu kararitu bae teh mah kena sampah geus ulah ulama amanat ieu tuh nu bener lantaran ka ustad ka kiai ngaminan bae mun aya nu nanya kiai kumaha lamun ieu pilan teuh kumaha sia bae kumaha nu ieu geus kumaha maneh bae jatuh kiai cenah sugan henteu ayo kumaha sararia bae kabeh kiai mah kadut kabeh para koros kabeh kitu bae jawabna geus ulah hese-hese geus asal geus ulah pemilu geus ngaji salat sakitu bae ulah lah geus pokona mah urang bagian ngararajina bae ngadoa bae asal ngadoana sakali ngadoa 10 juta tolol di bae dah gitu ieu mah dihareupeun urang terus bae moal eureun-eureun terus amankeun diri urang maksud ngamankeun diri ngamankeun agama lantaran atuh ieu mah anclub kabeh mah moal beres sejak di jero hate niatan gerak ka para ustad para kiai ulah sok milu raramean ti kuari moal beres ieu mah geus sebab Golkar main deui kuari asal Golkar gesudang deui kiai pareum daek modar bae kucing tapi nu daek modarna beneran ieu mah pareum Golkar naik deui Golkar ieu sirungan deui tiba heula ge nu mareuman pondok pasantren kiai Golkar kuari hararudang deui maningan sidak kep sinu kutunggal cek urang Karawang neulekeun ka paculun bae bagus dah hirup kos kitu teh mulai lurah datang Assalamualaikum kiai aya kumaha eta naon eta ya mah kopi susu eta jeruk teh naon kula mah silaturahmi moal lingsem bilang tilu poe datang deui mau kopi susu deui aduh eta teh keur nalian da kos kitu teh nalian teh ngaranna yang tilu kali 4 kali mulai muka obrolanana ji atuh pan butuh pamimpin urang coba kira-kira nu rada merenah bae atuh kakaler ka kidul Golkar deui bah aing mah sebel jasa ka Golkar beneran lillahi ta'ala Allahu akbar guru-guru aing ngajur ku Golkar sakitu bae aing mah ulah hese-hese babaturan aing beak ku Golkar karuhun baheula amanatna kieu mun hayang sugih cicing di Golkar tapi agama ajur tanyakeun ke katurunan kula di Doyong Ki Ahmad amanat Ki Hairun amanat tanyakeun ke ka urang Doyong Manusia besi hayang nuturkeun pemerintah tuturkeun di Golkar sugih sia tapi agama ajur amanat teh kadedengekeun bae kana ceulik mun hayang boga segala rupa tuturkeun Golkar ngan ajur agama kadenge ku ceulik sia kadenge sia
balik jadi ke Golkar deui Kiai cenah ulah sok gara ulah sok karengesan ka Golkar cenah jadi dia ge loba tokoh Golkar balik sia ulah ngaji ka aing mah jeung nu baris nu teu partai bae kajeun saeutikan abe di sorgana teu dituturkeun ku Golkar aing Kiai cenah tulungan aing gacak malaikat nah baturna ieu moal salah ieu Isa ye Golkar baturna kajian malaikat ge Kiai ye mah kudu ka neraka aing pan berat eta kos kitu endit sia kadit sayang we pokona mah aing beneran teu kudu ngaji ka dieu geus pokona mah beneran aing aing naon segala diupung plapeng ku Golkar pasantren beak tuh ku tangkorak sia kadenge ku ceuli sia asana Golkar anu balik sia aing mah moal ngajakan sia aing mah ngajakan ge aing mah aki-aki Haji Makmun we aing mah geus suka rolot kieu lah urang duaan bae ngajina ngaji lah pokona mah geus tumal kebal deui nya mah teh oh ieu jadi aman ngaji jeung teu boga kahayang mah aman tiis jadi kuari geleget teh ka kiai nya kolot nya bisa ngaji aya santrian aja mimilu ka partai mimilu kiai otakna didengkul ajur kan bener bae kamari rada engket-engket deui aya santrian barang kamari pilgub brosa teuing ka atutna kuari tinggal 2 santrina bener kamari mah 15 kuari 2 mau dibejakeun kuari ngaranna ku kula moal 2 deui 2 ge nu hiji geus bubuntel bae pastilah nu tatangga namanya tatangga aing nyaho we kajeun kukuman beak ulah terulang deui sia cara ricing bae geus lah pokona mah pilkada nu ieu mah cicing ngadoakeun bae ayo pemimpin atuh urang kudu aya atuh nu karieu mah lulu geus ngadoakeun bae mun aya lurah camat ka ieu mah kunci lawang kunci kita jalan dapur bae aduh Gusti Allah boro-boro jadi wali titah tapa ka luhur gunung tapa ulah ngadegetan pilkada bage ku hararese boro-boro jadi wali zararuhu dileuweung nikmat ibadah ka Allah pajar teu berjuang padahal mah berjuangan we eta pajar teu berjuang padahal mah berjuangan nu cicing bae deuleukeun nu cicing bae masyaallah kadeuleu perjuangan daripada nu lelengkah ajur-ajuran sebab naon kabawa ka ditu kecuali teger nyana kena kabawa ka urang bae Golkar datang ka imah urang tundukeun sieun bener nya kalan Golkarna ulah meres ya ka aing soalnya gede ajur si Golkar ieu main deui sing ngadenge pokona mah aya partai Golkar singkirkan aing mah ka ustad jeung kiai doang ai ka lain ustad mah sabodo teh mah emang parantina ieu teh mah ieu naon kunya jeung ku ajur-ajuran ka hareupna Golkar mah jahat penjahat paling dominan adalah siata nu ngomong aing gede aduh geus boga tetangga Golkar geus suka dibatur